Sama abahna pindah ka dinya we nya, Pak. Dagang teh geus pindah ka dinya geunaheun meureun. Ah, angke mah pindah deui kan. Tes beres. Lin, Can kan meureun teh dikontrol. Can anu ngontrol. Can ke pencairan eta. Lain paping mah geus beres. Can dicet can naon ieu. Oh. Belah dieu. Oh nya. Can dilemeskeun. Kemudian dicet we nya. Eh cara ieu we. Oh. Jadi kieuan. Terus di Ya beureunan aing keur dagang sementara. Arek ngecet atau eta tafsir deui. Kagoknya? Nah, heeh. Kan geus si Mail mah dirinya heula meureun da laku dirinya. Genah diteruiskeun meureun.